salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perkenalkan Nami Abdi Putri Saljana Bia di kelas 8h Abdi pede ngadogeng tentang sesakala kuyangegandeng Imahna di zaman Balak Kapungkurmah ima-ima kuya tehh ayah di sisi Muara saban poek kuya gawenangan ukun ngahuma kuya getol pisan kan ngahumat teh imdit isuk balik magrib hijji mangsa basa Mareh Nakar di huma ayaah hujan anu gede kacitada tangkaran loba anura rubuh kita dijeng imah sekadang kuya meluhi berkatiup angin brus weh leb telem raggra galowi saakadam kuya te atuh menis sedih pisan barang balik kaimahnak gesta aya isuknak kuya nyendri hiji imah anu tohaga supaya ulahkaba bawa angin dei hiji woek kuya balik tuha tulu masa kerdahan sore sabot masak manehna kacai hela dicai manehnaempmpu hase pengebul di suhunan Imahna kuya gancang bareman tapi gestekaburu tungtung nama kuya hinbai cerik Bar nempo Imahna anube ka belumem telila ke itu ug-ujug Jolba sekadang monyetkelt anuges lobah wissaneta monye teh ngomong Kakuya ataung diceikan sekadang kuyany diba Imah mah ba matasa sekali ia baik sa kadangdang monyet hari tage gitu baye ayaah hujan angin gede Imah kuring ruksakker ditinggalkenkaha huhu kumaha at akalmah supaya hayang boga imah anu awet teh gampang atuh kuyak ngarah imaha yang ulah celaakamah babawa wae ulah ditinggalkan pek ayo na maneh nyen imah anu alus jengkuatke lamunges Anggus ngkurring pasangken ka tokong maneh lanjut panto Shakira asupkana sirah supaya gampang masukken sirah naka jero eta om mengan monye teh diturutkan tulu maneh nanyiin di imah anu alus jengkuat anu gedenak ngkurr karena awak panto diharpnak ukur bisa logur sirah parati keluar asub nabae sangges Imah naf jadi Pragbai dipasangkan karena tonggong na Arisakadangdang monyet anu menerkan na anak ta ti hari tamah Imah sekadang kuya teh di sok di babawa bai digaganong sah kita anungkapi hatur bo bilih langkung sahur baik carek bawapan non cararang sapakanpun ten anu di kas suun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh